Tah ieu pemuda teh aya kegiatan euy ngaliwet. Daripada cicing wae di pos. Oh, sok sok nya lah hawuna ya. Heeh, sok atuh. Namanya teh gawe atuh Jon. Oh, gawe naon atuh aing tara gawe. Pan kuliah keneh aing mah. Kuliah di mana ieu teh? Bandung. Karena naon kuliahna ieu teh? Eta di BNN geuning. BNN. Eh BNN ke naon, Jon? Eta di Institut Teknologi Nanu. Oh, heueuh atuh ente mah alus bisa kuliah euy. Hebat. Si eta mah percaya wae disebutkeun kitu ogenan. Kurang san pengetahuanana teh. Pan BNN mah Badan Narkotika Nasional. Goblok. Jon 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 sing bener atuh nya kitu ngin hawu teh eta. Aduh. Sing bener penyek tadi kuliah cenah mah ngin hawu kitu. Ah, sia sih ngomong wae jadi heueuh nya euy. Nah kieu nya euy. Sing bener atuh ieu teh ye, ulah ditumpukeun kieu bagi dua ye, mah nya kieu atuh ye. Sing.